Bismillahirrahmanirrahim. Laula duhuruhu bil mukawanat eta. Laula duhuruhu bil mukawanati ma waqa'a 'alaiha wujudu absorin. Eta sanes. Laula duhuruhu lamun teu aya naon duhuruhu dohirna Gusti Allah fil mukawanati dina pirang-pirang makhluk ay tegesna tajallihi tembongna Allah dohirna Allah alaiha dina eta mukawanat bil wujudi kalawan anak sifat wujud ma waqa'a moal tumiba alaiha kaneta mukawanat naun wujudu absorin ayana paningali maksad dalam tujan mual bisa dipanggikan mukawanat woi dalam tujan dimana tu dipanggikan palata tamsuru maka teka tingali palatub siru bisa maka teka tingali itu mukawanat atau pahujuduha maka wujudna mukawanat eta innama huwa angin pastina aditu wujud eta bitorikil ariyati kalawan perjalanan injeman waduhrul haki sarang ari dohirna Allah ta'ala numahak pihadina mukanat kaduhru samsi pil kuti kuwati seperti tembongna perempuan dina erang-erang da jendela erang-erang jendela data jujajin data jujaji anu ngagaduhan kaca jendela di kacaan erang-erang pakai kaca wa ila lamun teu kitu pahia mukawanat pidati hadina datar mukawan eda amun mahdun eueuh wa ila lamun teu kitu lamun teu duhrul haqi pihak kadu samsi teh tadi pahia mangker mukawanat pidati hadina datar mukawanat eta adamun mahdun eueuh balas eueuhna la wujudalah teu wujudna lahakan eta mukawanat pidati dina dati mukawanat kama seperti penerangan takodam tosi pendesi ema gue rumah rutin tuh sekali baik berulang-ulang waya tamilu jeng pantas naun al makna naun an al makna sana makna na anna durul haqi sanyana tembongna Allah ta'ala mahak ta'ala maluhur busi Allah lana pikir orang sadaya eta min waruya hijabil mukawanati tina tembongna teh tina satu kangen hahalang mukawanat tina satu kangen mukawanat anu jadi hahalang huari Allah Ta'ala didat awjaba
anu ngawajibkan ngamistikeun duhuraha kana tembongna mukawanat. Wa wuqal absori jeung ngamistikeun kana ayana katingali. Tumibana katingali. Alaya kan tumukawanat. Walau la tajalihi sang lamun ta'e tajalina Allah pi hadir mukwanat dia pirang-pirang makhluk beta jala sehingga sekira jelas Allah atajalah kiki kalau antajalin bangsa sejatina ala di anulah hopat ya samar mau serta itu tajali lad mahalat tangtu musna mukawanat watalasat yang tegas nama leungit temu kawanat walam yako sereng mau tumiba alaya kana mau kawanat tan absorun katingali bidalili kauli ta'ala kalawan dalil doan Allah ta'ala palam mata jala rebuhu lil jabali ja'alahu daka dina waktosna jelas tajali saharubu pangeran Nabi Musa lil jabali kana gunung lil jabali dina gunung bisa jala ngajadikan rubuh kana jabal teh daka hancur musna wa kharra sareng ngajungkel Nabi Musa kalangger cenah mah pingsan saha Musa Nabi Musa soiko tingkana kalangger wila dalika sana tepan kana eta kaol asalu isara musoni bikolihi kalon dewan musoni lau doharot sifatuhu idmahalat mukawanatuhu lamun tembong tajali sifat Allah maka musna non mukawanatuhu pirang-pirang mukawanat makhlukna Allah bal bahkan lam yakun teu aya hunaka di ditu non basorun basorun absurun basorun basorun non basorun paningali non basorun ningali wala absurun jeung teu aya di ditu paningali balam yakun bahkan teu aya hunaka di ditu non basorun ningali walam sorun jeung teh paningali walam sorun jeung teh ditingali kama jaa seperti penerangan anu datang sima pil hadis din hadis hijabuhu an-nuru ari nu ngahalangan ka Gusti Allah Taala atau ari hahalang pikeun ningali ka Gusti Allah Taala eta an-nuru bisa jadi nur wapi riwayatin hijabuhu an-nar hijabuhu nu ngahalang ka Gusti Allah Taala teh an-nar nar maksudnya cahaya caang lau kusipa anha alamu dibukakan anha jauh tineta mukawanat lau kusipa alamu dibukakan itu hijab anha jauh tineta mukawanat lah rokot makatang tu kadul kabakar non sabah tu wajhihi
ngamusnakeun lah rokoteng ngaduruk ngamusnakeun naon sabah tu wajihi kaagungan dat Allah Subhanahu wa taala kulase kana saban perkara adrokahu anu manggihan kana tase naon basoruhu paningalina naon basoruhu paningalina itu kulase adharo kulasein diandahu albatin watawa wujuda kulisein diandahu adzohir. Laula duhuruhu fil mukawanati ma waqa'a 'alaiha wujud absorin. Lamun teu aya Allah anu dohir dina pirang-pirang makhluk, lamun Allah teu tajalli dina eta makhluk, bayi nyanak sifat wujud nembongkan sifat wujud didinya mawa ko'ali hawujud absurin muatumi bahkan etamu kawanat ayana katingali panun urang ningali karena makhluk anu katingali ku urang urang atau anu sejen katingali ku urang nalika urang ningali teu make ilmu rarasaan teh anu ningali teh panon we teu aya hal anu perlu dipikirkan ku urang didinya padahal secara keilmuan makhluk eta eueuh ayeuna katingali ku urang tasih makhluk teh aya ayana si makhluk teh ala wajhil ariyati atau innama huwa bitorkil ariyah ayana makhluk teh benang nginjem di mana di Allah nu tajalli nyanak sifat wujud benang nginjem ti Allah nu wujud kitu bahasa Arab mana loba anu rumit dibaca na laula duhuru fil mukanat ma waqa ali wujudu absurin lamun teu aya Allah anu nyanak sifat wujud dina eta makhluk moal katingali geus kurang mah. Lamun dina eta makhluk teu aya Allah, ta makhluk teu moal katingali. Kurang. Anu ningali kana makhluk eta teh dumeh aya Allah. Dina eta makhluk dijeroan eta makhluk, sagedengan eta makhluk, tukangan eta makhluk aya Allah teh. Ayana eta makhluk atuh nganu katingali ku urang eta ayana teh sekadar pinjeman turikil ariyah pinjeman beunang nginjem tina ayana Allah nu tajali dirinya teh nu aya di dirinya tah beunang nginjem ti ayana Allah aya di dirinya maksudna cacak lamun dina lebahan eta makhluk anu katingali ku urang eueuh Allah maka na wujud absurin
moal aya. Moal aya moal katingal eta si makhluk teh. Moal aya lamun geus eueuh bari moal katingal eta si makhluk teh. Jadi sanggeus ngaji mah urang rek ningali makhluk teh eta ayana teh cik urang eta makhluk aya cik urang. Ayana teh beunang nginjeum tina ayana Allah. Jadi teleungit ningali hiji makhluk teleungit ningali ka Gusti Allah Taala. Da ayana eta makhluk teh dumeh aya Allah di dinya. Cocok lamun eueuh Allah di dinya moal aya eta makhluk teh. Takeur kitu makhluk kedudukanana wujudna ayana teh wujud ariyah. Wujud injeman. Oleh urang paham bahwa wujud makhluk eta anu dibahas dina ilmu tauhid am tilu. Wujud idopi, wujud aridi, wujud hakiki. Wujud idopi nyerande ka Allah, wujud aridi anyar diayakeun ku Allah, wujud hakiki wujudna Allah Taala. Supaya kana tauhid khos wujud teh kabagi kana lima kagenep wujud hakiki. Wujudna Gusti Allah Taala. Wujud idopi, wujud aridi nu tadi. Wujud dorpiah wadah. Makhluk teh ayana teh sebagai wadah. Ngawadahan Allah. Wujud ariyah ieu tah pinjeman. Wujud tabaiyah milu makhluk teh. Kamana miluna wadah naon mun wujud idopi wujud dorpiah lamun nginjem ti mana nginjemna tina wujud hakiki wujudna Gusti Allah. Lima wujud makhluk, hiji wujud kholik wujudna Allah. Tanu lima tadi wujud idopi nyende ka Allah. Aya urang dumeh aya bapa, aya bapa dumeh aya aki dumeh aya uyut terus nepi ka uyut Adam. Adam diayakeun ku Gusti Allah atau kabeh makhluk termasuk urang nyarande ayana teh kana ayana Gusti Allah. Diayakeun ku Allah aya teu diayakeun Gusti Allah Taala ya teu aya nyarande kana ayana Allah disebut teh wujud idopi ngaranna. Aya wujud aridi anyar. Makhluk tadina teh aya sadayana. Urang kadang sok ngabayangkeunnya makhluk kabeh anyar. Allah kodim, makhluk hadis kabeh. Kodim teh teh mimitina ayana. Susah hate tumpul hate mikiran ayat teh mimitina. Kiam bin nafsi jumeneng kalawan datna teu aya mimitina. Sabab urang mah ningali sakabeh perkara teh aya mimitina kabeh. Anu wujud wujud aridi teh wujud anyar, dianyar diayakeun ku Gusti Allah Taala. Tos teu acan aya makhluk Allah nyalira wujud. Tacan ngayakeun makhluk Allah. Ngayakeun makhluk Allah teh anu biangna ya tandur Muhammad. Allah ngada seluruh makhluk tidinya bibitna. Tina Nur Muhammad atau ana sewaktu-waktu disebutna eta teh hakikatul judiah Nur Muhammad teh. Atau kadang disebut eta Nur Muhammad teh hakikatul insaniyah disebutna teh. Cernamina. Malah sekali-kali lamun keur nyaritakeun masalah mah rul adom ngaranna teh. Jadi bisa aklul awal, bisa Nur Muhammad, bisa rul adom, insan kamilnya, alam jabarut, lamun wahidiyat, surnamina. Tatidinya kabeh makhluk diayakeun Gusti Allah Taala. Termasuk urang. Ya wujudna wujud aridi anyar unteh. Dianyarkan Gusti Allah Taala. Tuluy wujud makhluk teh wujud zorpiah, wujud sebagai wadah. Ngawadahan saha? Ngawadahan Allah. Nanya jadi bahasa nak
jika bahasa ka makhluk tadinya urang mangawadahan teh buah kana keranjang, ngawadahan teh ngawadahan buah kana keranjang ngawadahan. Jadi ieu makhluk kabeh keranjang-keranjang wadah Allah kabeh makhluk teh. Nalika makhluk dijadikan wujudnya wujud dorpiah, wujud wadah. Keur supaya orang setik-setik bisa ningali bahwa makhluk eta ngawadahan Allah, pandeukeut heula. Jismani orang ieu ngawadahan ruh, artinya di jero jismani teh aya ruh. Jadi si jismani orang teh cangkang wadah ruh. Minangka ruh minangka kolongan, jismani minangka cangkang kerang. Remisna teh geuningnya. Anu sok dipake imah eta teh imah kolomang dijualan geuni ku bapak-bapak. Jual kolomang. Teh jismani ieu minangka cangkang kerangna. Lebih kanyangka budak mah. Disangka ku budak mah eta teh si kolomang teh memang eta teh tileuleutingna imahna mah sugan teh. Eta beunang nginjeum. Eta mah nya. Asup kana wadah sejen. Lain boga manehna eta teh nya si kerang teh. Maneuna mah jeuhna mah keur leutik asup kana leutik. Geus rada gede da sareg meureunnya asup kana rada gede. Tah ruh urang minangka kolomangna si jismani urang minangka cangkang kerangna. Kamana-kamana pergerakan si kolomang, si cangkang kerang ikut. Cangkang kolomang ngidul, ngidul. Cangkang kolomang ngaler, ngaler. Cangkang kolomang ngetan, ngetan. Si kolomang na kamana wae, si cangkang kerang na milu. Ayana urang kamana-kamana teh milu kumaha ruh. Anu aya di jeroan urang, tanalika urang ayana ningali ruh di wadahan ku jismani urang, disebutna jismani teh wujud wadah, wujud dorpiah. Si ruhani di baituna ngawadahan indukna ruh, disebutkan ruhul adom. Karena maka mana wae pergerakan ruhul adom ngikut si ruhani kadinya. Ruhul adom di baituna aya Allah. Kamana wae ayana aturan Allah, pergerakan ti Allah, Allah al-muharik, Allah al-musakin, milu. Ruhul adom karena pergerakan ti Gusti Allah Ta'ala. Itu ejaan. Make nama red kena diri orang langsung we ningali ka Gusti Allah anu dituturkeun ku urang atau anu diwadahanku jismani urang. Jadi ngaranna wujud urang teh wujud dorpiah keur kitu mah. Tadina ni maksud di dia wujud teh wujud ariyah. Wujud injeman. Ayana makhluk beunang nginjeum tina ayana Allah anu wujud dina eta makhluk. Lamun teu aya Allah anu nakdirkeun eta makhluk, maka moal aya sebutan aya pikeun eta makhluk. Maka ayana eta makhluk beunang nginjeum tina ayana Allah anu ngadamel anu nakdirkeun eta makhluk. Karena makhluk keur kitu ngaranna wujudna wujud ariyah. Pinjeman. Dan dia anu ceroseun dia teh keur nyaritakeun makhluk sebagai pinjeman. Nginjem karena wujudna Gusti Allah Ta'ala. Lamun teu aya Allah nu wujud di eta makhluk, maka makana wujud absorin. Mawaku alai wujud absorin, moal katingal di eta makhluk da eueuh. Makhlukna. Tuluy we makhluk aya wujud di wujud ala sabili taba nu tadi. Milu teh jismani milu kana ruhani milu kana ruh adam, ruh adam milu ka Gusti Allah Taala. Pergerakan ayeuna jismani kumaha ruh, gerakan ruhani kumaha ruh adam, ruh adam kumaha Gusti Allah Taala. Allah al-muharik, Allah al-musakin, urang mah
Sidul Adamah lah lawan la kuata. Allah Al-Muharik Al-Musakin Ruhmah lah lawan la kuata. Allah Al-Muharik Al-Musakin lawan si jismani mah lah lawan la kuata. Takir kitu wujudna wujud ala sabilit tabah. Milu karena wujud hakiki wujudna Gusti Allah Taala anu wujudna ayana teu kapihalan ku eueuh jeung moal ditungtungan ku eueuh. Jeung Gusti Allah Taala. Jadi tiantara petikan hikmah tina dan malibnu iya setiap ningali makhluk ulah mentok dina makhluk. Daku arifin mah makhluk teh sekadar gerbang. Gerbang pikeun ningali holik. Ningali makhluk teh lain makhluk. Anu katingalina tapi holikna. Ku arifin mah nya. Makhluk nama sewaktu-waktu ngabogaan kedudukan adamun mahdun meles musna idmahalat muka mana tu ruksak musna makhluk atau mana makhluk eta ayana teh kaspatal pana ayak tapi teu jelas seperti dina suasana samagaha total gerhana total gelap seutik remang-remang katingali atawana makhluk eta surah mutahayyalah pil hawa minangka bayangan di udara bukti nanya bayangan ungkul atawana makhluk teh kadilali syajari alalma seperti kalangkang kayu dina cai di pinggir kolam, pinggir balong, pinggir danau, pinggir walungan anu cahina jernih, aya tangkal kayu rindang, doyong ta, doyong kana walungan, doyong ka balong, doyong ka empang si kayu teh, kalangkang atuh ngarungguluk di jero cai, eta si kalangkang kayu anu sakitu gede na, da gede tangkal kayu na. Tengah halangan karena saya rosuh pun tengah halangan karena liwatna kapal tengah halangan karena liwatna perahu malah liwat kahanapun pohon kayu teh jadi adem saeutik oge kalangkang kayu tengah halangan karena perjalanan kapal perjalanan perahu sugan dumeh aya kalangkang kayu didinya tehnya dina walungan teh atau dina empang teh serat si kapal nate, si perahu nate mentok kena kalangkang teu aya. Batur mah kitu tah ningali makhluk teh. Ningali makhluk sama sekali tengah halangan ningali ka Gusti Allah Taala. Malah justru ningali makhluk jadi gerbang ningali ka Gusti Allah timbul suasana adem ayem dirinya. Suasana tenang. Suasana musyahadah, suasana tajali. Suasana muayana, suasana takurub dirinya gitu nya. Lain kehalangan ta. Tapi memang malah jadi ketenangan timbul dikir dirinya hikmatina dikir pantat ma'inul kulub jadi tenang karena hati jadi si makhluk lain baik jadi hahalang tapi si makhluk eta kudu jadi gerbang kudu jadi jembatan namun dicarioskeun ker abidin atawana ker mahjubin makhluk teh hahalang ker arifin makhluk teh gerbang lain halang tapi pintu masuk zikrullah pintu masuk tajali pintu masuk musyahadah tina ningali makhluk ker sadikin nya lamun taya makhluk kesusahan umamana makhluk wa illa lamun teu kitu makhluk teh idmahalat musna eueuh makhlukna lamun urang teu bisa ninggal anu teh makhluk eta masuk ka wilayah anu masuk ka makom au adna didinya al ajul idrok idrokun teu ningali eueuhna makhluk teu ningali aya Allah idmahalat musna
hancur seluruhna. Jadi teu bisa nyebutkeun aya Allah, teu bisa nyebutkeun makhluk di dinya. Disebut teh al-ajul idrok idrokun. Tidak bisa menemukan adalah ketemu. Hadir teu bisa menemukan saking dengan bodoh nalin kitu maksudna. Sok anu ngamanaan al-ajul idrok idrokun teu bisa manggihkeun teh kapanggih ngaji mah henteu. Geus tepi ka puncak. Puncak tina inpirod idroki, naik kana inpirod dauki, naik kana inpirod wujdani. Tadi dinya makhluk musna, malah ningali kagus Allah Ta'ala ge teu aya dina hate teh. Teu aya ningali kana ayana Allah, henteu ningali kana eueuhna makhluk. Tadinya disebutkan tidak bisa menemukan adalah ketemu ngaranna. Eta kedulka di awo adna. Jadi makhluk ker abidin atau ker mahjubin mah hahalang makhluk teh. Lamun ker arifin mah gerbang atau jembatan masuk kadinya ka Allah tidinya tina eta makhluk. Kadieuna mah ditarik keluar jadi dalil disebutna makhluk teh. Emang tuh orang hijabnya anu ku orang sering kalakon jadi hambatan jadi hahalang. Hijab teh di dia wapi riwayatin wapil hadis hijabuhun nur wapil riwayatin hijabuhun nar anu jadi hahalang keur mahjubin jadi dinding kana ningali ka Gusti Allah Ta'ala terhalangna teh ku nar kahalang teh ku nur ainar seuneu teh poek. Ai di dunia mah seuneu teh nya semakin panas semakin hejo jadi putihnya seuneu teh. Seuneu anu tingkat derajat kepanasanana ribuan derajat bodas seuneu teh. Ai di neraka lain bodas. Seuneu teh tapi jadi hidung. Saking dengan panasna teh hidung poek. Maka di neraka mah teu aya jalma anu asa aya batur bohong cek budak ayeuna ah aing mah keun be doraka ge engke cenah panjeung artis aing mah tukang daroraka cenah di neraka aing teu bisa nempo sia ka artis mah nempo poek pan poek. Jadi di neraka mah sisi batre asa sorangan hirup teh naon sana poek aing poek kumasihnya poek gandeng ku suara seneunya anu pernah ningali waktu kebakaran penggalian sumur gas di Subangnya masya Allah ta suara seneu teu makan naon-naon seneu teh anu katingali kurang mah hanya seneu makan seneu we nya tapi eta suara na jarak 100 meter geus teu bisa ngadeng urang ka babaturan teh geus teu bisa tinggal isarah we urang ka babaturan teh. Maka polisi mah kan make alatnya nguping nate di garis ku polisi garis bahaya getaranana nepi ka urang ka dieu seuneu makan seuneu anu ukur liangna deuh bari seuneu dunya engke mah dina neraka seuneu teh lain berujung dina hejo atau warna bodas seuneu teh poek dina neraka mah sehingga dina neraka mah teu aya jalma anu ngarasa aya batur nendaka mah da poek teh ya cara baheula zaman Nabi Musa nalika mengadu ka Gusti Allah Ta'ala yang diterima tobat duh Gusti Allah segek diterima tobat kan kudu silih bunuh siapa sararea nyiapkeun pakarang nu boga peso nu boga bedog nu boga tumbak masing-masing pakarang ditajemkeun masing-masing. Begitu waktuna sok geura silih bunuh. Gok teh papangih jeung Mitoha teu sanggup ngabunuh Mitoha. Papangih jeung anak teu kuat karunya. Papangih jeung bapa teu mampu. Mengadu ka Nabi Musa, teu sanggup, saya teu sanggup lah mentaku sallallahu taku macarana. Sok tungguan cenah. Ku Allah Ta'ala dunia ditakdir gelap. Reupnya dunia teh akhirnya jadi poek
telingana jadi buta, jadi eta jadi tuli telingana, mata jadi buta. Eta katinggalina naon atuh? Nu katinggali wae sama sekali. Jeung teh pendengaran. Geus kitu sok cen ayeuna mah silih bunuh. Sok jeung sale nu kapanggih. Deur wae nya geus kitu mah teka ciri bapa, teka ciri dulu, teka ciri anak. Silih paehan eta. Batur mah kitu nya aya diterima tobat teh. Nah, ari urang bari nyangkere arek hees tobat bisa urang mah nya. Bade dicocokkan irungna teh kumaha teh susun nini-nini. Tobat dirinya bisa urang mah nya. Urang mah hayak di masjid komo sae, di musola hari keur nangkring bari nyesep wae sae nya. Tobat teh batur mah mun aya diterima teh silih paehan. Manfaatkeun sebaik-baikna kesempatan anu anugerah ti Allah ku wasilah ngagaduan nabi anu sangat diogok ku Gusti Allah Taala. Nabi ka umat nage diberi kebebasan keringanan dina urusan ibadah termasuk dina tobat. Luar biasanya urang mah asal hate balik ka Allah, talakuan urang harita nu deuhir teu dipoyok hukum sana, teu dimakruhkeun, teu disubhatkeun, teu diharamkeun, tobat teh ngaranna teh. Rek di mobil, rek dina motor, leumpang jalan kaki, keur urang dagang di pasar, kerja di kantor, di mana wae asal hate balik ka Gusti Allah Taala, balik ningalikan apalna, kutapakur balik kutapakur ningali apal Allah, balik ku murukobah ningali kana sifat Allah, balik ku musadah ningali dat kana dat Allah, kusiri ka dat Allah Taala, nilai tobat karena di mana wae iraha baiknya. Tabatur mah itulah susahna tobat. Darma tah silih bunuh, blae bari caang, mararaot kan tah. Duka kurang duka lain tamitoha teh. Duka kurang duka lain eta anak urang teh dibunuhna teh. Nu jelas mah begitu brai anu maut maut syahid, anu hirup mangpur diampura. Kumacana uing mah mal milu we ngahepe-hepe jeung eta mah teh jadi. Teu diampura dosa eta mah. Anu silih bunuh ya mah kitunya. Anu terbunuhna syahid, anu ngabunuhna diampura dosa. Poik luar biasa. Tah hijabuhun nar halang teh poik. Nah hijab nar nu sebutkeun hijab dulmania. Ai sebutna teh poik pan neraka teh poik. Ai poik teh dulma dolim dulma. Jadi sebut teh hijab nar hijab dulmania ngaranna. Hijab dulmania hijab poik dibagi dua. Hijab dulmania anu dolmin wujud, hijab dulmaniah sawagilit tobiat. Sing rada cerdasnya ulah dilawan kununutan. Komo teu mau pulpen teu mau naon urang. Rada eta sing rada otak mah sing jaringas. Sam kadang-kadang aya perlu dipikirkeun ngajina. Lain sekadar dikumain tapi perlu diolah di kurang dipikirkeun. Hijab aya hijab nar disebut hijab dulmaniah dibagi dua, hiji hijab dulmaniah dolamil wujud, kadua hijab dulmaniah sawagili tobiat. Mana dulmaniah dolamil wujud nu tadi red ningali makhluk teu ningali ka Gusti Allah Taala, eta hijab tanggulukna makhluk teh jadi hahalang ningali ka Allah Taala, ngaranna hijab dulmaniah dolamil wujud ngaranna. Poekna ningali wujud, poekna tina ningali ka Allah Taala. Red ningali makhluk aya, wujud makhluk aya, tina ningali ka Allah, ngaranna hijab dulmania dulamil wujud. Jadi tanggulukna makhluk ngahalangan kana ningali ka Gusti Allah. Nu kadua hijab dulmania sawagili tabiat. Masih kena dina hijab hunar ya. Hijab dulmania sawagili tabiat. Tabiat makhluk nungkulkeun kana hate urang ningali kana tabiat makhluk bebe ka poho ka Allah Taala. Dipoprokeun urang jeung gula, amis gula, langsung tina letah bebeja kana sirah ku sirah dianterkeun kana hate amis euy. Balikeun deui ka luar, amis gula teh geuning ha. Amis teh gula. Tabiat gula amis. Poho ka Allah anu ngadamel amis jeung ngadamel gula.
Eta ngaranna hijab dulmaniyah sawagini tabiat. Si tabiat amisna gula nungkulkeun kana hate urang sehingga urang poho ningali ka wis Allah, padahal urang nalika sadar mah si gula teh makhluk. Boro-boro gula anu teu hirupnya urang ge teu boga lahola-wala kuata. Jadi si gula teh teu bisa nyieun amis. Amis ge teu bisa nyieun gula. Ngan Allah nakdirkan amis di lebahan eta gula, terbacalah ayana asma Allah Al-Qadiru Al-Muridu, Allah anu kersa, Allah anu kawasa, ngamiskan kana gula didinya. Asup eta mata. Jadi tadi teh lala wujuduhuma kana wujud absurin, lamun teu aya wujud Allah Ta'ala dinya moal katima wakwa alaih wujud absurin, katingalina eta gula jadi amis teh pedah aya Allah anu ngadebel gula anu ngadebel amis dirinya. Matur mah ret kana gula teh gerbang balik ka Allah Ta'ala. Mahjubin mah ret kana gula teh dinding ngahalang ngahalangan kana ilik Allah Ta'ala. Ketemu jeung cengek lada lah yang menyambal teh hah Pak Asin samal eta samal Padang mah tapi lada-lada teuing cek Pak Asin teh cenah. Aka ramai sambal Padang lada kia ini sambal Padang sore sambal kongde paho kalau Ta'ala ngarana orang kahalang ka Allah kutabeat ladana cengik kutabeat cengik anu lada teh paho kalau Ta'ala teta si tabeat cengik teh disebut tak hijab dulmaniyah sawa gilit tobiat ngarana paham masa nama ada ngenduka ngobrol kenana aja. Ai paham na paham ya dasar nama. Ngan jika ada ngobrolkeun mah rada hesenya. Diajar ngobrol sorangan. Hijab dulmaniyah akhirnya. Nya ngapalkeun cara budak itu. Kan keur budak begitu tas ngaji teh dar ngapalkeun. Kuat ngacir-ngacir di kobong kitu nya sorangan. Pidato teh. Ada naon urang kitu? Hijab dulmaniyah, hijab nuroniyah. Eta hijab dulmaniyah namina. Hijab aidam hijabuhu nar di dieu mata. Aidi hijabuhun nur, hijab teh nur. Nu ngahalangan ka Allah teh nur. Nur mah cahaya. Cahaya jadi halang. Ungguna mah cahaya teh jadi jalan teh nya. Ayeuna urang ti alam mulki poe kieu. Masuk ka alam caang, ka alam ruh. Ti alam ruh, ka alam ti alam malakut, ka alam jabarut, ka alam ijah mah sebenarnya mah teh geus leumpang ti caang ka caang. Lumpang ti alam malakut caang, menuju ke alam jabarut caang, dan menuju ke alam ijah caang. Anu paling berat mah ti alam poek, ti alam mulki rek masuk ke alam caang nu pertama. Tidinya nu hese mah. Nu hese pisan mah ti alam dunia rek nembus ke alam akhirat. Ti alam malakut, ti alam mulki ieu rek asup ke alam malakut, ieu nu susah pisan mah nya. Ieu mah geus asup ke alam caang. Ulumul wahbiyah caang, anwari irfaniyah caang, asrul ilahiyah caang, alam jabarut caang, alam malakut caang. Malah jadi hijab nalika kumaha? Nalika seseorang munajat ka Gusti Allah Ta'ala, hatena ngagaduhan pikiran hayang tepi teh kalian Allah. Padahal geus jadi standar anu kuatnya wa ana ila rabbikal muntaha. Seluruhna segala bidang teh berujung nate di Allah. Lamun can nepi ka Allah mah can entuk. Can nyampe segala perkara teh. Geus nepi ka alam arwah, eureun di dinya hijabuhun nur ngaranna. Geus nepi ka alam malakut, anu ka alam arwah, terus di dinya apal kana ahwal qulub. Nepi ka nyaho kana gerentes hate batur. Lamun aya tamu datang teh can ge ngomong gitu nya si tamuna. Oh, kumaha teh panyakit cangkeng teh? Kumaha ieu rada mendingan? Settingnya hoeun jeung yeuh. Nyohon karena kaya orang eta jeruk anu payun bumi teh arasak teh can jeung jang pantara ka ditu si dukun teh taraka eta ka taraka imah ieu. Saya nama tetep pintu anu belah kidul teh dialihkeun ka pilah wetan jang jeung kitu nyohon karena kaya diunang. Jadi weruh jeung weruh mentok dinya, mentok di alam jin, mentok di alam malakutnya, mentok di alam jabarut. Geus nepi kana asrul ilahiyah, hayang nyaukan asrul ilahiyah, hayang nyaukan anu irupaniyah.
Tenepi ka Allah Ta'ala hatena, malah nepi kana sifat kudrat, sifat irodat, tapi ka dibasakeun ada kumangeus takdirna, ieu mah geus takdirna kieu cenah. Poho ka Allah Ta'ala ngagaduhan datna, adat anu ngagaduhan takdir, nu ngagaduhan kudrat irodat. Hijabuhun nur kahalang kadat Allah ku sifat kudrat, sifat irodat. Musyrik kana mah kana kudratnya. Musyrik kana irodat. Eta mah hijabuhun nur. Iwapil hadisi, kama jaapil hadisi, hijabuhun nur wa biratin hijabuhun nar. Ya hahalang teh eta ta anu jadi hahalang ku mahjubin, nu jadi hahalang ku jalma gopilin, maka urang anu geus diajar ngaji jadikeun eta hahalang teh pintu jembatan gerbang wusul ka Gusti Allah Taala tidinya pisan asupna ka Allah teh tidinya tina makhluk ret Allah hafalna ret makhluk ret Allah sifatna ret makhluk ret Allah datna teu ge nepi ka dat Allah Taala nekad ke didinya aya kudrat Allah didinya aya dat Allah Taala teu pisah Allah Taala dat Allah Taala jeung kudrat irodat Gusti Allah Taala. Di aca urang nu ieu keseharian urang biasana ningali makhluk jadi hahalang tak aya nama makhluk teh sing dijadikeun jalan, sing dijadikeun jalan paranti eling ka Gusti Allah Taala, paranti zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Lamun urang keukeuh wae cicing makhluk jadi hahalang, berarti ngaji teh encan aya hikmah atau encan aya faedahna. Aya faedahna ngaji teh eta nya jadi ngabukakeun bakat urang anu terpendam, bakat makrifat, bakat usul, bakat tajali adi urang ya mana taku pangajian dikoreh dibukakeun sehingga kagali bakat urang teh, kasalurkeun bakat urang teh, bakat makrifat medeni urang teh ku pengajian kasalurkeun. Tadina mahjub ayeuna jadi mukasapa, tadina mahjub ayeuna jadi musyahada, tadina mahjub ayeuna jadi muayana. Eta hikmahna tina ngaji. Jadi ngarubah sikap urang anu hade an tingkatkeun kahadeanana anu direkenna goreng seperti mahjub teh dirobah sing jadi alus. Itu ngaranna ngaji. Ngaji terus tapi na mahjub terus. Ah eta mah can aya hartina ngaji teh. Ngadon milu nyesep we unggul katanya. Ngaji teh aya teh can aya hartina. Can meunang hidayah mencarina temen. Man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi labudan. Sahajama nu tambah ilmu tapi na teu meunang hidayah, maka tajalma moal tambah kecut tambah jauh ka Allah Taala. Ngaji getol tapi beki jauh ka Allah Taala teh eta anu ngajina teu meunang hidayah. Ya tentuna sesuai jeung pelajarannya jalma teu ujug-ujug meunang hidayah, mimitina dikeresakeun ka Allah meunangkeun rusdu, ningkat meunang taufik kakara engke meunang hidayah. Moga-moga urang sing dipaperinan ka Allah Taala hidayah pikeun urang bisa usul tajali ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala sehingga makhluk-makhluk teu jadi hambatan, teu jadi hijab, malah makhluk jadi jalan jembatan gerbang usul ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala.